Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Alhamdulillahilladzi khalaqa dzakara wal unsa wa ja'ala bainakuma tabi'atan satta wa fadala ba'dahum ala ba'din bitaqwa. Asyhadu an la ilaha illallah ar-rahmanir rahim wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu min akhiril anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi as-sami'il 'alim minasyaitonir rajim. Wattaqu yawma la tajzi nafsun an nafsin syai'an wa la yuqbalu minha syafa'atu wa la yu'khadhu minha adlu wa la hum yunsarun. Al-ayat. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati wa man raghiba sunnati kama shallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka wa jama'a bainakuma fil khair. Luar biasa di tengah pandemik yang masih melanda, OTW new normal. Sebetulnya ini bahaya karena beberapa pengajian di Bandung dipaksakan lalu dibubarkan. Tengah ketika diundang nate. Kemarin sempat konfirmasi lewat manajemen, Ustadz kan dong sepakat 3 minggu yang lalu pengajuan mestinya ada konfirmasi dulu karena kan keadaan berubah-ubah. Tapi tiba-tiba malamnya ada acara juga susulumputan ngariung di Istimewa Balai Endah. Tepan sama Ustaz, saya kumaha tiasa, dirinya juga Ijroil ngedadak atuh. Saya tabrakan acara teh, tapi ternyata sarute saya masuk Garut kemarin maghrib, acara tadi pagi sampai jam 2 para petinggi Garut lalu OTW ke sini. Qadarullah. Daun nagrag hiji Allah ma'apaleun garing jeung baseuhna, artinya sudah dengan izin Allah. Makanya jangan rusak acara ini dengan tidak mengindahkan protokol kesehatan, tetap distancing, disuruh stay nepi ka rungsing, jaga jarak, corona, coba robah niatna, wabah waktunya benar-benar beribadah, insya Allah semua akan indahkan pada waktunya. Maka dina Islam upami bade ngaos Quran, wa idza quri'al Qur'an fasta'id, nyalindung heula. Ngaji Quran mah gogodana tunduh ripuh lungse capek kesed peret gejetnya jumaahan gaya nama berjarak sebelumnya di rumah ya sudah lah, semua paham ini darurat tubihul mahdurat, yang tadinya tidak boleh jadi boleh. Teu mampu salat bari nangtung bisa bari diuk, teu mampu salat bari diuk bisa bari ngagoler, teu mampu saum yang ngodoan, teu mampu ngodoan yang fidyah. Fattaqullaha mastata'tum, bertakwalah kepada Allah semampumu. Terlebih ada alasan untuk ibadah tidak maksimal. Haji sekarang tidak, kemarin Idul Fitri juga dibatasi, entah di Idul Adha besok. Ya semoga Allah sesuai harapan tadi pengatur acara dan Bapak Kesepuhan, semoga Allah cabut ujian ini secepat-cepatnya biar kita kembali normal. Amin. Amin. Ngadadar ngaguar ngupas ngabahas ngulik naluntik perkawis nunamina nikah. Naon ari nikah teh? Cek tukang heureuy mah nikah teh nikmat karasahaneut. Kadieu kenal juga goyo bodwe tiis. Kasep teh mimiti 3 bulan. Yang berat dari pernikahan itu bukan nikahnya, mempertahankan apa yang jadi target nikah. Sakinah, ibu terang non sakinah. Lain sanajan aki-aki bapak-bapak tuh Madinah tumpak nini ngeunah. Kata mah racing kata. Sakinah itu damel ku abdi dina muqaddimah tadi anzalas sakinata tina Al-Qur'an teh. Allah menurunkan ketenangan karena hati fi qulubil mu'minin, orang-orang beriman hatinya ditenangkan oleh Allah. Maka lawan tenang itu tegang, lawan sempat itu sempit,
lawan frustasi itu prestasi, lawan kendala itu kendali. Bagaimana rumah tangga jadi kendali, tidak hanya berkembang biak sesuai ayat yang dibaca Ustaz Deden tadi, tapi harus berkembang baik. Catat yang quotes. Kawin teh lain ukur berkembang biak, do ukur berkembang biak mah do mage aranakan iro. So, da mending ukur domba. Kuku ka alat taina ge payu. Sok ngukut budak. Dirorok, diolok, dididik, dileutik, geus gede dibiayaan nepi ka kuliahna. Ayeuna geus lulus kuliah dibawa ku batur ku salakina. Indungna molohok. Ning ngukut domba si aslina. Domba mah taina ge payu. Sok era kadang ku domba dahar daun sampeu. Nya, dahar daun sampeu teu jeung sampeu. Urang mah leuwih ti domba, teu ukur daunna, tangkalna diplakeun deui, sampeuna dikulup, dibubuy, diseupan, termasuk kulitna. Nya ditaruangnya. Teh aku domba. Cek domba teh kada demes. Mata kulit sampeu mah ngaranna kada demes. Maka lamun urang teu boga niat hirup, urip dipake ibadah ka Allah, punten rugina kacida. Kal an'am balhum adana Arab sahiji 78. Sok leuwih atah ado tibatan satu. Mata kalau hanya menikah, brother, Kang Iqbal hayam ge kararawin antara di KUA di KUD. Awas ndok hayam teh keur nu apik mah rada paut, ndok hayam teh lahir tina perjinahan hayam. Da hayam kawin resmi sok arnogan. Dahar ku urang. Berarti ngadukung ya, tong serius teh ya, nu serius mah manaot, tinggal nu mau serius. Tenang we atuh. Pandemik ini perlu imun dengan bicara iman. Setuju? Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Hanya ingat kepada Allah, hati jadi tenang. Anzalas sakinah. Kenapa hati jadi tenang? Karena ingat kepada Allah. Tugas sakinah dalam rumah tangga, tugas teh normalah. Jadi ibu tong riweuh mun rumah tangga yang tenang, tong rudet. Mun Ustaz rudet rea urusan dunia we tenangna. Singkatan lah, rudet rea urusan dunia we tenangna. Mun salaki balik ti mana wae, tong loba pertanyaan juga kangen ben. Aya ti mana, dengan siapa? Rudet. Tandaning istri soleha mah mun salaki balik satu pertanyaan, tapi dalam ayah mau apa? Titik. Ayat di mana dengan siapa renam. Eta tugasnya malah sing sakinah mawadah warahmah samara berat diajarna ka saha? Siti Aisyah, ka Fatimah, ka Khadijah, terus ka Siti Asia. Itu kuncian ahli surga. Tong diajarkan drama Korea. Awewe ayeuna mah mun salaki pepatahan jauh pacerik, melotot nu aya. Tapi ku drama Korea mah carindu dong. Wani jeung carinduna. Kenapa tisu laku? Karena sinetron nggak kemarau-kemarau. Ya. Awas tugas teh normal sakinah, menenangkan hati, memberikan harta yang halal biar turun warahmah, keturunan yang qurrata ayun. Itu di paraban kunaon itu budak teh nepi ka teu soleh teh itu kunaon. Maka sakinah tugas istri, mawadah tugas suami. Engke lahir warahmah sesuai dengan doa barakallahu laka, domirnya ke laki-laki. Kak makan angka mun antiki matak aya jurig di urang mitos kunti jurig awewe bon awi pek sia balikna mereka mun jurig lalaki kunta ya. Kenapa Kak dalam doa Rasulullah tentang pernikahan barakallahu laka, kenapa ke Kang Iqbal dulu kalau sekarang? Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Kalau Kang Iqbalnya benar seperti Ibrahim alaihissalam, seperti Muhammad Rasulullah SAW tentang berkah diterangkan dalam setiap salat. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim. Tah ngeunteung rumah tangga yang berkah mah sesuai doa mun kawin, mun tos hajatan, tos resepsi, tos menyaksikan akad, urang sok nabring ke mana? Ke tempat parasmanan. Ayo doa ke pangantenna kumaha?
Allahumma barik lana semakan ada bae sampai eta ge bab keberkahan barakallahu laka tah bab berkah mah aya di subutul khair tetapnya kebaikan dia keren tah jarang-jarang didoakeun heula jadi geus saya teu kudu nutup ku doa dan geus ditihelakeun bagi-bagi Tuhan nya barakallahu laka berkah bagimu ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa kendaraan mah kumaha supir walaupun dalam Al-Qur'an kajiannya lengkap maka saya baca ayatnya yang tadi di Al-Baqarah wattaqu sing sieun omat poma hati-hati wattaqu yauma sing sieun ku hiji poe nu mana Ustaz latajji nafsun an nafsin yang di hari itu satu sama lain tidak bisa saling menolong tidak bisa saling membela latajji nafsun an nafsin syai'a wala yuqbalu minha loba harta teu bisa pake nebus kasus urang ke di akhirat wala yukhadu minha wala hum adlun yunsarun tidak ada keadilan seperti di dunia yang bisa direkayasa di akhirat mah objek tapi tidak bisa membawa anaknya karena tidak dapat hidayah saha Nabi Nuh kan sadapur sasumur sakasur salembur sagubernur sagulung sagalang sagalang tapi itu saja maka takutlah kalau hanya menikah hayam domba ge kararawi tapi ieu teh nepi itu ke akhirat itu pernikahan teh karena ada anaknya yang tidak selamat dari rumah tangga seorang Nabi Nuh ngangkleung ka keung banjir teu naik perahu innaka la tahdi man ahbabta engkau tidak bisa memberi petunjuk kepada orang yang engkau cintai seperti Ibrahim alaihissalam kepada ayahnya seperti Muhammad Rasulullah SAW kepada pamannya seperti Asia kepada Fir'aunnya seperti Lut kepada istrinya lengkap keren mah bercermin kepada Muhammad Rasulullah dan kepada Ibrahim alaihissalam maka diabadikan dalam salat lamun juduna barakallahu laka sing berkah anjeun wa barokah alaika begitupun anda berdua ka dieu nganteungna kana diabadikeun bentukna salawat dina salat naon berkah subutul khair teu ukur indah ayeuna tapi nepi ka petrok itu nepi ka seng serang padung cek sepuh kampung mah bareng nepi ka dituna ka surga yang dijanjikan dan dinantikan seperti Ibrahim, Ishak, Ismail alaihissalam, Hajar dan Sarah. Ada apa di rumah tangga tersebut? Kuliah di Mesir sebentar lagi pasca menikah tadi ngobrol istrinya mau dibawa ke Madinah tempat teraman di dunia menjelang akhir zaman terlebih geus pangeunahna Madinah doakeun nu sumbing ayeuna pandemi lewat sing ala lumroh amin nu boga utang sing lalunas amin roga teu nyangka nu teu damang sing sarehat amin yang belum punya rumah semoga dirumahkan amin tong diaminkeun geus kesel di mah wae Ustaz Deden ya ngebimbing gitu kenapa Mekah jadi berkah maka tadi pengajian dibuka ke Al-Quran supaya barokah lamun ieu wewengkon ieu lembur ieu daerah yang berkah pun syaratna kudu paham jadi loba Ustaz Elsita license sebulan Mesir mau meneruskan di Madinah kudu bangga Pak aya aset tah Kang Iqbal nya agama lamun hiji lembur aya ulama aya ahli agama komo ahli Quran piara. Kenapa Mekah berubah menjadi al-mukarramah menjadi tempat yang paling mulia karena Quran turun di situ guys maka ya surat Makkiyah betul lompat Rasulullah ke Madinah kenapa Madinah jadi munawwarah karena Quran dibaca di situ turun di situ maka ada surat Madaniyah lamun dia daerah yang berkah wayana baca ngaji tapi dah gogoda ngaji mah kudu takutnya kadang jibring barho ngaji ngabring bubar
Waktu tadi teh anu diwanti-wanti ngaji-ngaji HP chatting jadi awak muntahnya status teh OTW pengajian di videoan langsung diupload. Banyak kecelakaan dari upload video tuh, kayak kaca laptop digoreng. Saya kata beberes nanti usung film, kita sudah berhenti dulu. Kalau kira kurang bermanfaat, maka kudu jadi ilman nafi'an, warizqan thayyiban, wa amalan mutaqabbal. Hese aya ngaji fokus teh. Mata Pak Idul Quri Al-Quran fasta'in billahi minasyaitonir rajim. Nyali nu ngalak maca Quran teh loba gogoda mun nongton sinetron Korea tina meletet jadi molotot. Tapi membaca Quran tina molotot jadi melet. Di mana Bu panon beureum jiga banteng jiga mujahid. Laos jeung Ustaz Epi. Nah beureum ustazna sedih sih. Da nurutan. Nyerap atuh Bu, nyerap kanu kera sudut. Ya. Da ustaz teh bolotot di polototan bekilila beki eueuh beki. Nepi ka ngalaman Isra Mi'raj awakna teu ka mana tapi ruhna aya di Inggris. Nyaho di mana ustaz ditanya si ibuna, "Bu, tanya malik nanya. Apa ustaz?" Ibu kenal punten ustaz tunduh tos nyeuseut tadi beurang. Ibu bieu ka mana? Ngimpi panggih jeung Dracula. Berarti ka Inggris Dracula mah jurig di Inggris. Awakna mah teh tak ulah sampai ngaji teh ngaji har. Gek diuk salah doa bismikallahumma ayat bismika. Insyaallah nyarep kana. Tanu kitu mah ngaji har. Ada ngaji brut, ustaz ngomong ngilu ngomong, ustaz ngomong popotoan, ustaz ngomong nyen status. Eta mah ngaji brut. Riweuh. Ada ngaji jrig, wah di nu hajat mah sok parasmanan balikna, mata teu kudu nyangu hayu urang ngaji. Fokus nudon eta. Dan gitu mah ngaji jrig mulu opieun dari Islam di urang mah kadang Islam Japati ngariung teh kun aya cau, aya jagong. Opieun mah hari berdeui. Ngaji har, ngaji jrig, ngaji brut, tanu hese mah ngaji niskeun tina naon keur diaji sami'na wa ata'na. Saeutik ngaji mah tapi nyecep. Cepil, nyelecep, nyempil, nyecep kana hate, ngawas kana pangaos, kahartos kana dahareun yang artos. Di urang mah ngaji supaya surti ngarti jadi amal. Maka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbal. Tenang gue. Maka balik di berkah mah di Ibrahim. Kenapa Mekah jadi berkah? Tadi Quran turun di sana, begitupun Madinah. Hayang rumah tangga berkah? Sok baca Quran di bacaan WA. Ruas mana menerima notifikasi Quran yang notification WA? Wah, berita di WA mah langsung Instagram molotot, WA Facebook molotot, Quran mah hare-hare we. No, ibu nu tadi teh tina meleter jadi molotot kana sinetron mah tina Quran mah molotot jadi meleter kesan peran gejed. Oh, mau nerima berita WA mah juga nerima wahyu ti Jibril langsung. Saya ketir Pak melihat rumah tangga hari ini. Bariklah namanya salah kirim di hapat. Ya, penting ngaji. Setik ke pengantin baru, pengantin bari. Ya. Kalem mereka mana? Salat heula, ngaji heula. Geus salat teu kuat mana kitu anu jorong mau kena gepek teh. Al ajalatu minas syaitan. Tergesa-gesa teh pagawean set. Nyen budak ketong rusuh. Kalem mah teu rek ka mana ieu? Ya, nah, nanti saya tik lah ya. Maka berkah ieu gampang diucapkan tapi kudu dipahami. Rabbi jidni jadi ilmu tapi can jadi rezeki. Ilmu jadi rezeki teh lamun paham. Rabbi jidni ilmu nama nambahan tapi teu warjukni pahman, teu nambahan pemahaman. Jadi bibir rame hate jempe otak pre kana gawe talo langke kalakuan jiga bangke capek gawe teu kapake. Aya budak soleh aya kalakuan indungna suluh. Kelakuan bapaknya salah, bentik curug, balas nunjuk, capetang, balas nyerang, jang ke masjid, hari bapak, kagok, bapak mah Persib, abi ke kagok pak, kagok ku sasya, kagok ku bapak ngalangan jalan.
Akhirnya berjamaah radio TV lain berjamaah ke masjid sia malik-malikan wae teu balikeun mah tutung Pak goreng tahu ge sia anak saha mah anak tetangga jadi gelut ke masjid teu gelut heueuh jeung anak eta teh. Sementara tuntutan Al-Qur'anna tadkhulul jannata antum wa ajwajukum tukhbarun. Siga Ibrahim nyontohan pemajikan kabawa ka surga, anak kabawa ka surga. Kalau ba urang teh nu kajebak budakna rendai siga bilatung racun caricing di stopan budak saha eta. Maka ada surat Al-Kahfi al-malu wal banun harta jeung anak teh jinatun perhiasan lamun wal baqiyatus sholihatu. Itu sebaik-baiknya deposito. Tan saya mah nyolehkeun anak, mantap nyolehkeun mah teu bisa ku pidato, tapi kudu ku contoh. Jika budak magrib na TV kumaha nitah salat. Umum budak saya awewe hungkul. Nah, ke masjid. Aya rewel ya, aku sering denger aya di YouTube kan yang dianjurkan ke masjid mah cowok. Mau nyuruh-nyuruh aku bukan ke masjidnya sholat, saya ke masjid aja nirudet budak. Oh ya oke. Tapi ayah pulang dari masjid kalian sudah pada sholat ya? Siap ya? Ya teh ya? Iya. Saya suka sunatnya di rumah kalau dari masjid. Ke lanjut TV kayaknya. Mana komitmennya? Tadi katanya ayah sholat pulang kalian udah mau sholat. Tadi kalian mau pergi ke masjid, kamu titip salam ke ayah. Ya salam ya buat Allah. Sudah saya sampaikan. Barusan juga sekalian dapat salam dari siapa ya? Dari Ijroil. Karena lo lupa kan? Tinggal nubung sunah hiji deui hese. Contohan ya sholat hareupeun TV. Tak ibu sholat nah pencegah fahsya dan munkar. Maka mun aya masalah wasta'inu bisabri sok cobaan. Ibu boga hutang loba nu nagih sholat sing lila nu nagihna keuleuh anjing sholat wae. Ibu aya tetangga keribut pas saya sholat hareupeunana mun teu bubar pernah dipraktekeun ku saya. Nah itu dari ribut wae ku omongan mah kadonya ngangang nyegat. Nggak saya sholat hari pun pas saya mending loba pas saya nanti dua grup itu bubar anjing harus sholat kena bubar. Jadi mulai masalah sholat termasuk dalam menyiasati persoalan konflik di rumah tangga tong saruan sholat. Dari rumah tangga mah Aipa KBG diajar supaya pergi kerja diajar di rumah tangga karek kawin deh kan nomari baik ada tuh KSP payu orang ya dia aja loba aki-aki jeung nini geus kolot ge pas akene ya da setan mah sabar atuh teu beunang ti dieu cokot ti dieu tuh aya aki-aki amok pokok majikanana sia ini ti imah ternyata imah teh nu pamajikanana sia ini ti imah urang heueuh atuh leuleus mapai kana dinding udah gontai teh ruas kanggeusnakeun pek paku ngait cicing GR ini na teras untung bantuan tadi kunci abus deui ka imah era teh cicing na kursi tiris untung bantu kamar melenge geus sare patongong-tongongnya teu pas saya mah orang ngomong tapi beuki penting beuki hayang ya ibu osok pas saya jeung salaki aing geus pas saya sok kikituan oh ka eta berenang pas saya teh eta masih aki bingungnya geus ngambek tapi hasrat naik undungna nyiasatina kumahanya asup kana sareng sare gigireun sini nih rek ngomong teh heula era pura-pura labuh kebut sini nih rewas non eta nu lagrab sarung nah di sada aya usian bacandel we deui naon sih untung napasnya la tabdob tong masya walakal jannah jangan marah kalau kamu ingin masuk surga maka Rasul mah teu saruana majikan rodat ini teh ka masjid jadi susulan ku para mitohana ya Rasulullah teu kumaha cenah bejakeun urusan jeung kami mah lain urusan dunia biasana pemicu pas ya teh urusan dunia ningali tatangga kurial kebeg tatangga motorna NMAX anyar cedut tatangga meuli mobil kebeg tatangga salakina anyar dari pingsan hari ibu rodat itu mah boga imah, boga motor, boga mobil, boga salaki, ibu mah boga gegebegan we. Nah, tete goreng-goreng. Senang melihat orang susah, susah melihat orang bersihan. Cukup waluya waktu perlu aya setik milik loba
rezeki naon meuli kalian lieur lising lieur jeung pusing ieu mah syirik we kasalaki zaman kawin cek salakina teh jeung tatangga tuh gua hati-hati ya teh normal hati-hati kado ti saya ketika Rasulullah Isra Mi'raj itu kan Mi'raj Sidratul Muntaha terlihat dua tempat dalam satu riwayat yaitu surga dan neraka. Lihat surga nggak ada masalah, memang itu tujuan kita semua. Tapi lihat neraka Rasul menangis. Ini uritu nar, aku melihat neraka. Engap dada. Kenapa ya Rasulullah? Idza aksara ahliha, kebanyakan penduduknya an-nisa, awewe. Lain awewe kumaha gitu. Yakfurnal asir, ngesokna leungit pamere salaki. Salila kawin jeung akang, teu bogana naon aya anak 10, mok tiap ruangan nyebut teu bogana naon. Ya teu nanaon ngan, nanaonan. Hakikatna nuku salaki dibikeun ka ibu teh ti Allah, maka Allah ngamak mun ibu dibere ku salaki samiliar saminggu teu disuhun. Dibere samiliar saminggu nuhun sing barokah, jarang pamajikan begitu. Salaki ini jarang nya. Suhun bu dibere nafkah ku salaki teh eta teh ti Allah keur ibu lain keur salaki, maka mun pamere salaki teh disyukuri yakfurnal asir nu ngamakna Allah. Bu aya rezeki ti saha? Aya nafkah nu dibikeun ku salaki ti saha? Tang semoga jurus ena mantap mun salaki rada pedit mere nafkah tong rudet di peuting ayeuna mah aok langsung tina dompetna. Bade nyanak titipan Allah ya. Setuju bu? Itu sisik batu makana mucit orang angkat udah rezeki ti saha nafkah salaki ti saha salakina nu saha tuh dia aku nah salaki maot teu ngilu nu urang cenapa ulangi itu tauhid teh ulang gejelig rezeki ti saha nafkah nu dibikeun ku salaki ti saha termasuk salaki urangna nu saha mun salaki nu ibu maot ngilu salaki teh nu Allah dak salaki narudat mah geus sedekahkeun nyapanya hese Pak aduh hese rangtenana ya jadi lain nu urang bu tong di aku salaki teh nu Allah nya bener teh bu ada disedekahkeun tapi mun salaki maot karawin deui Pak menang teh salaki urang kawin deui. Alhamdulillah yang izin. Berarti rumah tanggana keur masalah. Jarang-jarang ngizin mah tak perlu izin Pak rek kawin deui mah. Geus teh pilihanna dua, minta izin minta maaf. Minta maaf eta ge mun kapangi mantap sing apik sing rapi. Si ibu mau ai salaki kawin teu meunang ai salaki maot ibu kawin deui teu adil. Dinu teu adil teh saha? Tungguan malam pertama jeung salaki anyar keluar tina jendela muka hordeng jurik salaki sih ane mimin kawin deui nya aing bala yang kawin nepi ka maotna carekan ku sia ayeuna sia aing maot kawin deui teu adil pisan mimin dioyak-oyak ku aing ranyang di menang nganyuk aing di Kolombia mimin geus ijinannya nya anggar Pak kumaha ranggeun ka kaum hawanya bab eta entar geus batong bebeja kuikeun we rudet bebeja rudet teu bebeja rudet hese bu ibu hoyong ka surga rek jalan panghampang ngajeng panggampang nama tita salaki kawin aslina wani diriungkeun sok kumaha ieu teh sok deh ibu hayang ka surga aduh kah subuh tunu duhur ripuh asar hoream maghrib tiris isya hayodang tahajud pakujud jeung selimut poligami asa didolimi zakat asa dibangsat hayang ka surga surga nu mana ya ha boga orang jero nih karena gitu sok kita kawin deui salaki karunya ame ibu harampang
Nyesel kudu kadua, nyamu kudu katilu, istrika kudu kaopat ibu mah. Sila ipis we nerima setoran. Ngeunah teu Bu? Nah hatena gengki teu cenah. Kumanehna teh diurus ku batur ulah rudet. Ibu mah loba ngada daging hayam. Sok hayam auran huut. Ku batur ulah kumanehna henteu. Hendak tong loba teh daging hayam. Sifat jadi kahayaman. Bapak oge tong loba teh ngada daging doma. Karena sifatnya sok jiga doma, aya bikang batur nasi. Jadi hirup mah kumaha kudu didahar. Aslina. Ya, tarik dahar gaya doana. Ya. Aduh kumaha ya teh. Karena pun tengah ada pengantin baru mah siap menikmati keindahan kebaruan ieu nu barari ya. Radu det wae teh kumaha nepi ka teu ngeunah hirup teh kumaha jauh jeung aoh. Jauh tina aturan maka annikahu sunnati wa man ragiba sunnati falaysa minni nyusun ngeunah moal pasea sok 1000 orang online tapi dia tidak senikmat ini maka bersyukur malam ini kita menemukan untuk bermuajah amprok jongkok pakai wajah